enggak bumbuan. Ya, supaya we pecina mana ieu teh? Mun ada buku deui. Kamangnya da aya keneh atau rarasaan urang kitu aya keneh. Oh, murinya. Ram. Ram. Kenan mana? Kena lajo TV. Kamu ingin apa yang cilang? Kedeng? Ya, atuh mah itu resep, mah. Kedeng, atuh. Nih. Oh, nih, dah. Darah mah gelisnya. Iya, mah ke masak. Cari iklan, cari iklannya. Oke, mah ngomong ke Nutipina atau ke main saat saksi kerum baliknya. Iya, mah ke masak, kagok. Mana atuh cicisnya? Oh, iya. Pecin hiji, nya kade. Pecin hiji. Sekalian we jeung eta aja mun cikur jeung gula heuh. Pecin 200 gula. 500 ah kagok nih, 1000an we mah loba. Pecin gula, cikur. Cikur. 3 rupa. Heeh, kayak tong jajan sia. Ya. Ah, oh deui duitna. Tong lila ieu ya, kemah keun masak burunya. Pecin 1000. Gula. Hiji deui. Pecin gula. Bawang gitu, pecin gula, oh cikur, pecin gula cikur, ikan selastri, ini panggil mak lah sebenarnya, selastri, panggil, ini soek maafin ya. Nurun gambar. Abi mah. Ngaran hela atuh. Bae wengke di luhur. Kita naon? Mare kajen imah. Oke oke. Ini in mana ini nurut sama ini. Panggil iin. Nurir koe. Gunung atau asar wakin sih mah. Ini tong nurutan ah. Ini naon atuh nih. Nurut sama ini. Kayak tuh udah beda gambar mama. Mobil bakal halus. Kita sawah, nah. Sawah, nah. Mana? Soek. Heeh, bolong seutik. Pecin gula cikur, pecin gula cikur. Pecin gula cikur, pecin gula cikur. Pecin gula cikur. Pecin gula cikur. Kena rawon itu. Di luar Nur. Di luar. Karena rawon. Iya, karena sekolahan. Kena gambar. Di luar atuh. Minsak we. Juk neangan daun ieu na. Di ni eta we menta atuh sisina Nur. Mau mana? Tu atuh nu si Iin, Iin. Soek tuh. Ni perdit. Abi atuh guru nanya. Bisa. Ini guru na weng, kiko abi di eta, di penten. Cing alalu satu nih ngagamar teh karar itu. Dan ngasihin masa ruwa gunung, ngasih nur. Dan urutan si eta mah. Wae atu nih. Ayo alis pisan, hujan senang eta. Ngasih eta mah letik pisan imah kok. Baik atau nih dari kencing lagi dua bima pohonan atau ita eta di sisi nagra nya bener di dia krum ting guru nabi alusnya ya alus sok atau sawahan kela atau di hadapna sawahan
Tak biasanya sok ayah eta sok ayana di dieu teh sok aya burung. Henteu eta mah keur hujan okona. Nah, si normal we awana. Alah, istirahat lah nih, capek pisan Gusti. Alhamdulillah geus bareres tinggal istirahateun ya capek. Tuh udah jambu teh eueuh nu ngalaan mah leubeut ieu teh. Aya kerjualan gerar deh eh. Alhamdulillah lebet gini dek dijual ang kemaan nih lumayan ketambah-tambahan emas melidi emas emang. Urang tegas kebeli ini karena mancuk ker kieu we ker cici pasti mana mana iya neangan budak biasa we mana mana neangan budak meureun neangan batur ngobrol geus we ka dieu atuh nusuk basa-basi eta mah geus tergabung mah heuh ce geus lila lain ce mah asa kapikiran we urang mah eta urang si Kucu si Kru. Oh, nu kamari dicaritakeun ku si Leha. Heuh, sok mah nyeun atuh. Heuh, urang oge ieu nih. Asa kapikiran wae. Manya lu. Heuh. Bener kitu ya teteh. Teu nyangka. Asa teu nyangka wae si Kucu kitu. Teu nyangka atuh, udah biasa mah si eta mah nyaah pisan ka budak teuing. Heuh, meskipun sok ambek wae ge antara nepikeun ka kasar kitu, komenan ka digantung cenah geus digusur, keje digusur cenah. Teuing ka tulung-tulungan cenah ieu. Tewasa ya Allah. Ini orang oge kebayatan wae si urang mah pasti Leha ngomong kitu teh urang mah ingat we heueuh ngabayangkeun oge ini teu wasa karunya teuing ceuk urang teh leutik kene heueuh budak teh heueuh urang mah kureuwasa teh geningan eta suku kuat ka digantung-gantung kieu geningan ceuk emeh kotor kitu atuh nih simen nyepertikeun nyaan urang oge sia teh urang oge keje ka budak tara kitu-kitu teh heueuh sakumaha ambek urang oge urang mancan pernah ngababuk sakali-kali oge heueuh atuh paling ge nya ku omongan we budak mah leuleuyan ge nya heueuh ieu mah mangimanya Gusti ni kuat ka digantung kitu kumaha lamun mawon atuh atuh keceuan nih ieu teh kuat kalau baki ya solo teh pabalata dibikeureun ah ka Ce Ipan beres semua ada beres. Kemana cah si kerum teh wae? Nih lila pisan, urang ngomah wadah beres. Bawa pisan ngomah wadah nak. Si kerum perahan melinuk itu patut. Pecin gula ejeng cikur terbalik balik. Ya Allah si eta mah anger dah. Mana ya kembali-balik lain perahan menunggu kita patut ya Gusti aku budak teh anger ah masa tengah mau pecin ini yang modal abi kerennya abi hulanya kira atunya iya hulanya abi hulanya tong lila ah eta si acing alus. Sakala beulang da anakeun, naon teh budak teh? Sok ieu lah apa kieu mah ku aing we meulihna. Haram jadah. Haram jadah. Cucing geus ka harung cing. Sok dah urang mah nya teu wasa kitu ka budak ayeuna nyiksa. Mana cek? Kece? Kece mana cek? Ini menangan budak. Oh di imah. Arulin. Arulin tuh meren di situ di lebak. Kurang-kurang ya ulin. Nah cek aing udah gitu sih ke rumah. Kita ke warung ku aing teh. Oh eta teh? Tamu li pecin anger. Sok ulin-ulin wai haram jadah. Budak teh anger. Ah.
Saya tuh nya. Eh, Gojo, kadieu lamana sakeudeung? Naon ai naon? Lain maneh eta asli. Asli naon? Nih urang mah teu nyangka heuh. Asli si Kerung disiksa. Disiksa naon? Iraha disiksa? Aing mah teu nyiksa budak. Wae kamari, cenah digantung eta. Digusur cenah. Siksa ha, Gojo. Eta sileha, sileha. Bener, bener eta teh. Masih keneh percaya ka sileha maneh? Cie udah kuat kasih sumpahan demi Allah kece. Masa iraha ngomongnya iya. Wai kamari. Iten si sartil kamari teh. Kalah kamari orang nyiksa budak. Maneh teh cie entong gitu ke budak teh. Sabangor-bangor na budak sanyian salah. Nah ulah nabikin kan nyiksa gitu watir. Leluyan weh budak nanya. Urang maka budak taran nabikin kan gitu. Taran ke digusur, digantung. Tara cie maneh teh entong gitu watir. Itu kece meni maneh. Kumalamun ka urang mah. Nya saha nyiksa budak atuh? Eta cek sileha kamari maneh cenah nyiksa budak. Heeh. Ka susumpahan meureun bener arin tepi ka susumpahan mah. Dan nempo ku mata cenah ku mata sorangan, ku mata beleh urang cenah. Urang ningat-ningat deui, iraha urang nyiksa budak. Si Kerum teh kuat ka menta tolong, tolong. Tulung-tulungan ceurik geuwakan cenah budak teh. Atuh kahayang mah budak dek salah kumaha oge okay, kajian omongan ku dileuleuyan oge okay, budak mah atuh kece sieun ku indung mah khawatir atuh leutik keneh budak teh nih kece ah teu ngarti teh aing mah bener nih kece kade ke budak teh tong kitu-kitu teuing heueuh yang kualat ke okay. Ngarap ya dosa teu naon naon ya maksudnya ya. Orang teu ngarti dah. Ngaran mun kitu. Si gehel ngadon ulin, pantasan teu mantok-mantok di titah teh. Kram. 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 Eh mana ngadon ulin eh sia? Nih abi amang heula mah sakeudeung. Sakeudeung aing nungguan heula aing mane. Mana kepalanya Nana Chan? Chan. Ya, tuh. Aing butuh pecin itu keur masak, aing mane anger nih. Sok kebiasaan maneh mah. Enggak yang ameung heula tuh mane ini. Engke deui ka warung heula di warung ulin. Lain. Lah sakulaun geus ka bumi mah. Kok kebiasaan maneh mah anger nih. Tak kurang teh. Ya terus orang itu masak kumaha? Bae atuh tong di pecinan we. Mangeuna emang daek ngopina maneh. Intong lin wae atuh mun tinggal si Kerum ka warung heula teh diajak wae. Naon dan tadi ajak ku abinya, da ku si Enur na modal heula. Juga warung heula wae, ka ulin deui. Sok-sok atuh. Heula mun ni abi keur ngagambar heula keulah sakeudeung deui we. Sakeudeung sakeudeung urang teh ditunungan tadi aing maneh Gusti nu Agung si Kerum. Oh, mani nyeureun. Heh, sok-sok ka warung atuh. Tuh mah ieun can beres nu si Enur. Hayu hayu balik hayu balik. Ka warung heula hayu hayu hayu. Oh nyeri atuh mah ni. Sok nurut moal ka kolot. Sok buru. Nurut moal ka kolot nurut moal. Heeh ni atuh nyeri. Hayu. Mun aya kowe ulin ka warung teh anggeul. Warungnya nya ieu. Suu di cewek. Padahal si Enur teh langsungnya ka ditunggal mah teh di cewek. Heeh ni da jauh ulinnya. Atau orang tolong ajaknya. Oh, oh. Aku si Enur. Hei, buru. Mana nih asli. Sok, buru, naik. Ini khawatir, ulang. Alas, ya. Bener, cek si leha. Alas, itu. Gusti. Tengka didi birki, celina. Cecer, khawatir. Urang mah atuh nih. Kebudak teh gitu-gitu, ting. Naik, sok, buru. Anggur, siang. Sok, buru, ke warung. Alah sia kece ari si Kucu kunaon heueuh ni. Khawatir budak teh leutik kene. Sigana mah keur aya masalah meureun yang salah. Meni wasaan heueuh budak di kitu-kitu. Gusti khawatir itu si Kerum atuh kumaha? Aya budak urang jabaning kumaha mun kabawa ka siksa? Heueuh teuing meni. Ah ni. Kumaha tuh ce? Pala laur urang mah aya indung nyiksa anak teh. Anger. Diritah teh sia mah angernya sok ulin we anger kana ulin bisana teh. Ini perasa kedeng ke warung, Gusti, ini kotong ke hese. Ah, warung, ada langsung berase. Ah, ke warung,
Hei, kacau masih kena ngobrol? Nggak, masih oke ya. Ngobrol kena naon, iya mie resep ngilon atau orang? Maaf, cek, balik resep orang mah kerja masih kita. Gua aneh nih ulang. Ini di kamar caji atuh. Tuduh pisan, tuduh pisan. Iya caji ah, nyasok. Dari forum ya, ge. Caji, kasih. Nah, guna naonnya. Ya sama tanah kieu. Kak orang kan tuh. Eh. Sarkom. Hei. Kenaon? Iya kameresan suluh. Oh. Tuh jalan dari mana? Iya, sudah meninggal ini naik bibikin naik ke Ipa. Oh. Kemana mana? Kita harus ngomong. Oh, nggak harus jadi tuh lebak. Kita tuh nih di nunggu nahan ngobrol nih di sini. Besok, nama Aiman ya, Aiman. Iya, kecil ada coba kia. Kaya gece orangnya ngobrol kaya naon? Ay nah, nata jadi ajeng si Casey. Orang itu nanya naon majarkan. Itu kumaha. Jadi dengan orangnya majarkan cina orangnya nyiksa budak. Jadi nyiksa budak? Bita aku kecil lagi sana. Nah, jadi orangnya ngelewatkannya ngasih kerum, orangnya ngasih kerum. Terus ngarob lo si Haji jeng si Casey teh. Kaya cina gece ulah gitu, cina kabudak teh, cina karunya, hegleti kene, cina gitu. Emang orang nanaunan budak, orang nanti nanaun orang mah. Kela, orang teh asal pernah apa sih ya? Nah apa nih mana, mana? Padahal kan orang teh kemarin teh rekulin ketinci sandilnya. Nain rekulin dah keringinnya gara randing. Sugan teh rek hajat, si sandil teh. Aipai, teh orang tehnya ke imana weh, can lepi ke ima, karek ke lawang. Aya si Casey, ujung si Caji, ujung si Leha. Aulin idinya. Ujung si Leha, orang teh ah. Nggak ada dengikan, wanya di kajian. Nah, tinggal mana? Tidak ada ayah si Casey atau kau yang teh ya, ayah mana rajis ah? Cari akur kan, mana? Mal akur, orang macam si Casey mah. Iya, gitu bisa. Kau nya kemarin teh orang teh kan nggak dengikan. Ayah ngaran maneha si pucu, si najis si Leha teh. Ngomongkan kan cesar teh jeung kasih Casey kasih cahaji si Leha nu ngomong nanti. Cenah teh cenah. Mana ya tengah iya ngajantur si itu si kerum. Berapa nih? Tadi orang tuh mikir di ngajantur si kerum, cah si kerum kan bikin kak tulung-tulungan saat itu. Iraha, orang macam pernah kece apa sorangan orang mulinan iya nyaa kak budak. Mata orang tadi mikir di saja jalan di lebak atau kok dia. Mikiran eta iraha orang ngajantur si kerum gitu. Udah macam pernah orang mah geningan. Kepera, kau sentak apa geni si Leha? Orang teh kamari teh si Leha teh kamari cenah li urang teh nya. Besar. Ke kamari teh urang teh panggil si Leha. Urang teh panggil si Leha teh urang teh. Kenaon nyeta kan maneh teh? Urang keur nyaran cikerum. Kan niat teh niat hate teh kieu nya. Urang teh dikajak si kerum ka imah gitu. Ka imah da papa kenaon mung jeung si Leha ieu teh mung kadatangan si Leha apa sorangan si Leha kumaha. Teuing mere berita nanti geuning nu teu bener wae. Tah niat hate teh urang teh geus ngahindar ti si Leha eta si Karum teh keur siaran kurang teh. Mungeun ka imah masih kana arateul cenah yang siaran. Ca eta kieu, hayu buru cek urang teh ka imah teh si Leha kitu. Tah mungeun nya dipaksa kurang teh digusur. Salah paham meureunnya si Leha mah. Siga nama salah paham berarti mah si Leha anu nyeun berita teu puguna. Udah si Kusno apa dari si eta kumaha? Heeh, kamari teh kumaha wae kitu. Heuh cenah kieu. Apa teh si nasi kucung ngajantur budak mah? Budak saha? Sina eta si Kerum sina buat ka si tolong-tolongan si Kerum teh sina kuat ka tolong-tolongan si Kerum. Kumana dijantur cenah? Hayang eta Ceu Haji. Geus apal si Leha kitu nya jeung si Casey nya si Casey. Percaya we nya. Ya Allah, irahaeun urang nyiksa budak can pernah urang mah ieu saumur-umur, aya lain nyarekan kitu mah da urang teh ngadidik nya. Can pernah digantung ku urang kitu mah. Ngawarah heuh, Cuk. Urang teh atuh ngarah urang teh rumasa nya urang boga anak hiji-hijina eta si Kerum nya ti bapana anu jauh itu teh da eta mah si Tati lain anak urang asli ya. Anak tere urang. Enak urang ngajantur da mah mungkin tuh kece. Itu berarti iya mah eunya si etanya si beam kerokna si Leha. Nah si Leha nih geuning pas nu urang jeung si Casey geuning ku si eta geuningan. Beam kerokna teh.